rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alladzina yasiluna ma amarallahu bihi ayyusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Bapak Ibu yang saya hormati dan dimuliakan Allah, untuk kita berkumpul di tempat ini. Ayeuna mah Ibu Bapak kan we anu rarudet mah di bumi, lepas-lepaskeun heula we. Jadi satu kebahagiaan karena kalau sudah bertemu dengan jamaah, ini yang menjadi catatan bagi kehidupan saya. Ku usah didoakeun sadayana ting sarehatnya. Cing paranjang iswa nupang paling utama eta cing laloba duit. Eda panjang umur gari teu boga duit marudet. Nah, yang disebut artos teh lain artos nominal wae. Semua kebutuhan kita difasilitasi oleh Allah. Hari ini kita akan belajar 3 poin. Siapakah orang yang dia akan selalu diberikan pertolongan oleh Allah. Jadi aya jami lamun mayunan hirup teh sok dibantuan ku Allah tehnya. Karena dia tidak melepaskan 3 hal. Yang pertama adalah alladzina yasiluna ma amarallahu bihi ayyusala. Kemudian yang kedua wa yakhshawna rabbahum. Yang ketiga wa yakhafuna su'al hisab. Jadi ayat 3 jalmi, ayat 3 kelompok jalmi, kalau dia menghadapi segala sesuatu, dia selalu ada di dalam pertolongan dan lindungan Allah. Sadayana ge Bu dipasihan. Walah saya pernah menerangkan seperti ini. Sakapeung urang libandingkeun jeung sato mah kerek brol geus bisa dahar. Sorangan. Tapi anak kita begitu lahir 2 bulan can bisa nanaon. Ningali monyet mah tinggal kerek sapoe jo langsung acolok-acolokan. Neangan cau sorangan. Urang mah sakapeung budak geus 2 bulan can bisa dahar sangu. Can bisa dahar cau. Artinya manusia tidak bisa seperti binatang. Walaupun binatang itu di bawah kita statusnya, tetapi anggar we eleh ku sato. Cobi lamun sato ningali kenceleng, mikir moal. Moal, sato mah teu loba pikiran. Rek ningali kenceleng rek henteu. Urang mah ningali kenceleng jawab gegebegan. Karena apa? Karena walaupun kita punya prinsip yang lebih mulia daripada binatang, tetapi tetap Bu. Setiap apa yang kita lakukan tidak bisa pecah oleh kita sendiri. Makanya ada 3 poin. Yang pertama adalah alladzina yasiluna ma amarallahu bihi ayyusala. Yaitu orang-orang yang dia selalu menghubungkan sesuatu yang harus dihubungkan. Kenapa? Karena ada 4 poin yang harus kita bangun dalam konsep silah. Yang pertama silatul jasad, yang kedua adalah silatul fikri, yang ketiga adalah silatul amal, dan yang keempat silatul ruh. Nah, jadi ibu bapak lamun urang ngahubungkeun nu jeung Allah dihubungkeun, aya 4 nu kedah dibangun yang nanti akan menjadi bentuk silaturahmi. Jadi komposisi silaturahmi itu ada 4. Pertama silatul jasad, yang kedua silatul amal, yang ketiga atau 2 silatul fikri, yang ketiga silatul amal, yang keempat silatul ruh. Silatul ruh. Nah itu engke dikemas dalam sebuah konsep namanya silaturahmi. Mata engke dina Quran surat Ar-Ra'd ayat 21, alladzina yasiluna nu mana anu ngahubungkeun opat ya. Dihubungkeun ku urang opatanana Bu. Sampai menurut para ahli mengatakan lamun anu opat ieu dihubungkeun ku urang katinggal jalmi bakal katingali sehat sok sanajan boga panyakit. Keun bae boga panyakit keun penting mah sehat we daripada teu boga panyakit tapi hirupna gering. Mun kan seueur Bu teu gaduh panyawa tapi gering hirupna. Urang mah alhamdulillah. Makanya kenapa? Saya menerangkan di mana-mana. Bu, tidak pernah ada binatang A kemudian nyusu ke binatang B. Moal aya.
Aya kacerioskeun domba nyusuan di sapi. Teu aya. Naon sababna? Teu aya sapi nyusuan di domba, teu aya domba nyusuan di monyet. Kenapa? Karena binatang sudah sesuai dengan tubuhnya, tidak boleh dia menyerap sesuatu kecuali yang terhubung dengan dirinya. Urang mah sakapeung leuwih ti sato tingali, urang mah nyebunya can nyusuan ti indungna, can nyusuan ti sapi. Dah sebenarnya mah ditinggal Bu. Kenapa? Makanya binatang akan sesuai dengan karakter binatangnya. Karena apa? Karena dia tidak pernah menyerap saripati dari binatang yang lain. Mata kurang mawayahna we karakter teh sok beda non sababna sakapeung anu cai susu teh lain ti indungna hungkul aya ti dieu aya ti dieu aya ti dieu kapungkur mah lamun ti nen ti indungna 2 tahun beres Bu tarang nen di nu sanes deui can kacaritakeun baheula mah kemudian dia menyusui pada sapi ayeuna mah geus katamihan sapi domba geus aya susuna ayeuna mah diarinum ku jelema mata karakter jelema teh wayahna we bakal siga domba jeung sapi. Apa Bu hubungannya Pak? Ya wajar. Karena apa? Karena binatang selalu menghubungkan dirinya dengan dirinya sendiri. Tapi manusia tidak bisa seperti itu. Makanya yang pertama ada silatul jasadiyah. Bagaimana kita menghubungkan agar kita antar satu dengan yang lainnya. Itu ada sense of sosial. Ngahubungkeun nyariung. Tak ieu teh kade Bu bagian tina urang bakal ditulungan ku Allah. Cobi lamun gaduh masalah soranganan. Moal katingali ku batul. Moal aya nulungan moal. Banyak orang-orang sekarang Bu kaya tetapi dia meninggal 3 hari baru ketemu. Naon sababna teu wawuh jeung jelema. Teu wawuh jeung jelema. Ari jeung monyet apal. Ya, ari jeung jelema henteu. Kenapa? Karena dia tidak menghubungkan dirinya dengan manusia yang lain. Kita harus memiliki sense of sosial. Dihubungkan nyamung. Ibu bapak tinggal di dia nyara ramung sadayana. Tah ieu teh Bu disebutna silatul jasadiyah. Keun we pagigir-kigir jeung lain level urang ge teu nanaon. Ibu nu tinggalnya ya, anu ieu saragam, acuk ieu keun nanaon, teu nanaon. Engke anu acuk ieu bakal nyambung jeung nu acuk ieu, engke beres di dieu bakal pacampur. Eta teh disebut teh silatul jasadiyah, berhubungan satu dengan yang lainnya. Matak aya sebuah riset, lamun urang ngareneng jeung nu rudet bakal milu rudet. Lamun urang ngareneng jeung nu bagja bakal milu bahagia. Cobi, ibu ayeuna nuju salik bapak di dieu, ayeuna mungli atau tiwang ataupun angkat di ditu, ayeuna kumaha nu karaos? Bahagia. Berarti yang ada di depan dan ada di pinggir kita adalah orang-orang yang bahagia. Tapi lamun ibu bapak di bumi bahagia, di dia jauh celek jauh rudet, berarti gigireun urang jelema nu rudet. Katinggal bunya. Mun katinggal, anu sok piknik jeung nu tara katinggal tina beungeutna. Sumuhun, kata wiskeun we sudah teu kudu ngacung da kapanggih di dieu ge. Ya. Sumuhun. Beda anu sok piknik mah. Nya glowing. Nya teh anu tara piknik mah glowing cenah. Ah henteu kitu oge Bu nya. Jadi ada sense of sosial. Manusia harus terhubung silah. Makanya kenapa Bu, Pak banyak orang-orang yang dia itu kemudian sakit, kemudian dia antibodinya turun. Karena HSP72-nya protein di dalam darahnya tidak bagus. Karena apa? Karena dia tidak boleh dihubungkan dengan orang lain. Orang-orang yang punya penyakit lalu tidak boleh berhubungan dengan orang lain, maka itu biasanya penyakitnya semakin parah dan semakin menggerogoti. Mana Allah membuktikan sebuah konsep dalam hidup. Ternyata manusia ma amarallahu bihi ayyu sholat jeung jalmi ma ulah teu wawuh. Sabab engke bisi ka urangna rugel, sok kudu loba wawuh jeung jelema, ngarah ka urangna sae, engke dihubungkeun jeung Allah. Ada kemungkinan apa yang kita inginkan ada di orang lain, ternyata itu bisa terpecahkan. Mohon ngobrol heula we kumaha engke we. Nya. Ibu, manawi sing teh abdi teh seueur samatan sing teh ngobrol kasih ibu ieu da katingali reuncem masna. Da sugan we kitu nya anu ngobrol jeung nu reuncem mas mere. Ari pek teh begitu anu reuncem mas nyaritana ge, ibu abdi ge sami ieu ge bayareun mas teh. Tapi minimal aya batur Bu baroga hutang. Jadi lamun ngariung nu baroga hutang kan minimal saenergi. Jadi urang teh era teuing nya. Da itulah perlunya. Kenapa? Karena itulah perlunya. Makanya kemarin ada kasus seorang orang tua ataupun orang yang sudah tua renta, usianya 71 tahun, dia sudah meninggal dan ternyata baru ketemu 4 hari. Naon sababna? Jelema mung wawuh jeung jelema. Jelemana teu hayang wawuh jeung batur. Urang mah sok wawuh jeung batur. Mata hirup batong jari jipen. Dong jari jipen. Bisi urang pendak jeung jalmi keun bae ku leuheu ge. Ah salam we teu nanaon.
Sabab naon buating doa nu diijabah teh tinu kulehe. Laras bu, doa nu diijabah teh tinu kulehe. Kenapa? Karena ada kemungkinan kata Rasulullah, jangan kau anggap enteng orang yang dia kumal dan orang yang kalian kelihatan dia itu tidak sehat. Kenapa? Ada kemungkinan doa-doa mereka lebih diijabah dari kita. Tah eta nu disebut sense of sosial. Bagaimana orang selalu terhubung secara jasadia. Fisik kita dihubungkan. Ibu bapak mulih ti dieu. Plong hate naon sababna geus paantel jeung jami-jami nu energi di dia. Inilah yang disebut wa Allah akan menolong kita nanti dalam kehidupan kita. Cobian ku ibu ku bapak praktekeun insyaallah nya. Aya nu ngetrol ka bumi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ibu manawi abdi teh cenah nuju nyanyur kacang. Ieu teh abdi teh anu kakirangan, kirang naon neng? Ieu cenah kirang uyah. Atuh ari uyah mah aya, mung ieu ge kacang gitu aya cenah. Terus aya naon deui cenah? Mun gula bisa kedik cenah. Atuh naon deui sereh, atuh kabehanana ti ibu atuh. Ari ibu aya mah teh naon? Kenapa? Mungkin orang ini pengin nyayur kacang geus kaimpikeun ku manehna ngan teu boga bahan. Begitu dia ngomong dengan kita, kita bangun lalu kita silaturahmikan. Ada kemungkinan tina sayur kacang anu ukur saember punya. Nya anu ukur sanon sabaskom buating eta teh jadi doana murubut ibu bapak bakal boga kebon kacang. Tah eta hirup mah bakal kitu. Ya. Yang kedua, apa yang ayyasal ataupun ma amarallahu bihi ayyusala. Yang kedua adalah dihubungkan dengan apa? Yang kedua silatul fikri. Kalau sekedar jasadnya saja itu tidak cukup kita bertemu. Gampil rek papanggih jeung jelema bu, rek nu beunghar jeung nu miskin, rek nu gering jeung nu sehat, tapi itu tidak cukup. Harus dihubungkan kembali dengan silatul fikriyah. Bagaimana kita menghubungkan pikiran kita. Satu pikiran. Awas bu, Pak ngariung lamun teu sapikiran eta teh sok rudek. Awak we ngahiji tapi tara nyambung. Salaki nongong ka dieu, pamajikan nongong ka dieu. Kumaha ieu teh patongong-tongong. Nu penting mah cenah hirup we. Nya, kumaha hirup teh sapikiran? Harus sapikiran. Ari keur bobogohan sapikiran. Ari geus kawin jadi teu barareda pikiran teh. Neng resep naon cenah? Abdi mah cenah batagor, abdi ge sami keur bobogohan. Geura coba geus rumah tangga, neng resep naon? Batagor, ama channel. Kan teh nyambung ieu teh. Nya. Non hubunganana, tetapi ternyata asilatul fikriyah, ketika orang satu pikiran itu akan terhubung bu, kuat sekali. Matak sim kuring punten nya, lain teh hayang ngariung jeung anu palalintar sadayana, tapi lamun teu sapikiran mah teh sok rudet. Sakapeung urang nuju ngariung punya nu baralat tunggul mah ku sapikiran meni babari rapat teh. Sumuhun keranya rapat ke babari keur anu baralat ngariung. Naon sababna? Sabab mikiranna sarua eueuh pikiran. Jadi we babari beres. Jadi lamun aya keputusan teh langsung ketok palu. Naon sababna? Nu ngariung nu baralat kabehanana. Tapi cobian Pak, lamun ngariung bu jadi sadayana, nu ieu gelarna ieu, nu ieu gelarna ieu, nu ieu gelarna 3 jam setengah rapat teh beres-beres. Naon sababna? Teu sapikiran. Karena masing-masing punya pikiran yang berbeda, akhirnya apa? Padahal tinggal ketok palu, tapi nah hese da pikiranna teh nyararamung tanu kitu tidak terjadi silatul fikriyah. Kartos ayeuna mah. Makanya saya selalu ngomong di mana-mana. Di jamiah masa kapeung jalan program teh lain ku jelema palalintar hungkul. Tapi ternyata ku jami anu sapikiran. Lamun sapikiran nya gitu sakola jalan programna. Sok ibu majelis taklim. Ngariung sapikiran jojaralan. Kenapa banyak majelis taklim ibu-ibu? Ibu-ibu mah gampang sapikiranna. Tapi kalau laki-laki tidak mudah untuk satu pikiran. Makanya inilah perluna. Bapak, ibu sumping di dia sapikiran jeung ustad anu nerangkeunana gampil kana hirup. Sakitu we. Jeung moal bentrok lamun diterangkeun ku ustad sababna sapikiran. Makanya kan saya selalu menerangkan, mun urang boga budak entong nuturkeun kahayangna tapi tuturkeun pikiranana. Lamun nuturkeun pikiranana sok gampil ngadidikna, tapi lamun nuturkeun kahayangna si budak teh sok loba ngalawan. Naon? Teu sapikiran jeung urang. Kahartos? Eta silatul fikri. Kudu sapikiran hirup mah. Satu misi, satu visi ya. Alhamdulillah. Cobian geura salat. Imamna ruku, makmumna sujud. Nyambung moal. Moal. Nah bapak sujud. Cenah da abdi mah cenah. Da abdi mah cenah ieu jenderal. Manya itu cenah tinggal hansip imamna.
Atuh kan baik di imaman ku hansip ge wayahna di sapikiran mah hansip ruku jenderal rukunya, hansip kemudian dia sujud jenderal ge sujud. Tapi kalau tidak satu pikiran maka itu akan tidak terjadi. Mulai orang yang tidak satu pikiran itu antibodinya turun. HSP 72-nya turun, makanya sholatul jamaah itu abdolu min sab'ina wa isrina darajat. Ternyata sholat berjamaah itu lebih abdol 27 derajat dan 27 derajat ini adalah protein di dalam darah kita 72 naik. Jalmi nu salat berjamaah mah antibodina sok sae. Kartos. Teteh satu pikiran. Nomor 2 eta anu ayu sholat ya. Allah hubungkan kita supaya kita satu pikiran yang sama. Kita satu pikiran yang sama. Sok ibu masaknya cobian ya. Diraosan ku caroge. Cek salah kita. Nama asa kurang uyah. Ku ibu rek ditambahan naon. Tah eta sapikiran deh. Tapi kade ulah sakur nu asin. Peragi kurang uyah saeutik ibu teh nyokel korong asupkeun. Entong. Naon sababna? Bisi teu sapikiran jeung salaki. Naon Pak kurang uyahnya di korongan saeutik. Atuh entong. Cek salakina engkong ku uyah atuh mah cenah. Dasina paling asal asin we. Lain asal asin kudu satu pikiran. Ku ibu teh kaluarkeun uyahna asupkeun kadinya. Begitu dirasaan deui kumaha Pak ayeuna? Asa kurang gula. Sok tambahan naon? Gulaan deui. Tadi kurang uyah. Gulana nolol. Begitu digulaan begitu diuyahan nolol agak non gula. Mahin jadi anak kanan kurang gulana digulaan deui. Atos diraosan deui ku salaki teh. Kurang naon mah ayeuna cenah Pak? Tah ayeuna mah cenah Pak kurang ngeunah cek ditambahan naon. Lan? Kurang uyah ditambahan uyah, kurang gula ditambahan gula. Lamun kurang ngeunah ditambahan naon? Ibu tambihkeun hate dina masakna sabab kangeunah diri buat teuing eta teh lain tina tuangeunana tapi urang nyayogikeunana dina kaayaan siga nu rudet pikiranana sakitu entengnya tah hirup mah kitu da eta tuh masakna bari kitu nafsu atuh da ieu mah nepikeun ka ti sararada eta sing TME sagala nya naon atuh biasa we kieu da atuh bari amuk-amukan da moal ngeunah kana dahareunana ge atuh nyage ibu tinggali bapaknya ibu masakna nu hebat tatuangeunana tapi kalau dipasak dengan hati yang bakal bermasalah itu akan menimbulkan masalah yang tidak mudah bagi kita. Ada buku kecil Ustaz Abdul Rahman beliau menyatakan masakanana teu mahal ngan dipasak ku hate jeung pikiran anu sae anu sehat eta teh sok ngeunah dituangna eta we eta teh sapikiran ngaranna. Nomor 3 silatul amal. Nah keur naon sapikiran ge lamun teu diamalkeun. Nya, capek-capek nerangkeun sajam satengah. Beres pangajian teh, nah ustad teh cocok jeung abdi. Nah atuh jeung milu ngaji. Ya. Sugan teh moal nerangkeun eta, ari ibu nah jeung hadir atuh. Jeung ungah nu diterangkeun teh araraya kumplit di urang. Ustad nerangkeun ieu aya, ustad nerangkeun ieu aya, ustad nerangkeun aya. Ustad ming abdi kasiniran sadayana nu diterangkeun, atuh ibu teh kumplit-kumplit teuing atuh. So, kenapa? Karena kalau ternyata kita jasad bersatu, kemudian pikiran satu visi, tapi buat apa kalau tidak diamalkan? Banyak orang yang dia oke, aku setuju, tapi begitu dia itu mau diamalkan ngaleos. Kenapa? Aba wastakbaro wa kana minal kafirin. Kenapa? Karena mereka tidak sesuai dengan amalnya. Si ganunya we satuju sapikiran, awakna mah ngariung tapi na ditukangeun mah malah rengkol. Tidak perlu seperti itu. Kalau ibu bapak ingin berpahala dan dinaungi oleh Allah, maka kalau sudah satu pikiran, amalkan. Itu disebut dengan silatul amal. Hubungkan kita Bu dengan amal kita. Berat saeutik-saeutik we sok teu naon. Naon sababna? Da tahajud mah kudu lain kudu unggal peuting lamun teu sanggup mah. Cuman dalam hidup kita masa nepikeun ka teu bisa ngamalkeun saeutik-eutik acan. Coba ibu sedekah, da teu kudu bro-broan, nu urang we mampu. Naon sababna? Punten ieu mah punten urang contohan. Kalau ada orang yang sedekah 1 miliar tinggali heula da duitna 3 triliun. Keur manehna mah leutik atuh. Tapi lamun aya tukang beca sodakohna ukur syarat atau ukur 10.000 keur sim kuring mah eta teh badag. Naon sababna? Badag gene nu 10.000 dari tukang beca daripada nu 1 miliar anu hartana 3 triliun. Sakitu we tah eta disebut silatul amal ngaranna. Nya, badag teh kumaha jumlah anu dimiliki na. Sok ibu ngalebetkeun kenceleng nu 2.000. Badag teu? Lan? Anu 2.000 geuningan nya jeung nu gambar monyet geuningan. Nya,
Tapi ke urang mah budak badak naon sababna? Karena kapasitas kita ataupun kapasitas kita seperti itu amalnya. Tapi nu itu mah da leutik atuh sakitu. Kamari aya ginian video anu tempikeun ka ngawakapkeun naon, ngawakapkeun hotel, ngawakapkeun naon, ngawakapkeun rumah makan, golosore manehna mah. Naon sababna? Da keur manehna mah saeutik sakitu teh atuh. Urang boro-boro ngawakapkeun imah. Imah nage can boga. Mohon bade diwakafkan imah pan urang ge ngontrak contohnya punya mau diwakafkan minimal kita berdoa agar kita dimudahkan di dalam amal kita. Ta eta silatul amal. Alhamdulillah mudah-mudahan ya Bu Haji kaanggo pangaosan amal soleh cing janten jariah tanahna engke janten saksi yaumul kiamah. Ya. Ta eta nu katilu Ibu Bapak silatul amal. Punten Pak. Lamun aya mubalik nerangkeun terus berat dina hate rek ngamalkeunana berarti Bapak kerek nepikeun ka dua silah jeung Allah nyambungkeunana. Satu silatul ama atau silatul jasad, yang kedua silatul fikri tetapi rek diamalkeun hese. Teu nepikeun ka diamalkeun. Cing sasih kamari sim kuring nerangkeun naon? Nu pernah kamari. Tuh kan paroho deui. Rek diamalkeun kumaha da geus poho deui. Nya. Duh kasana usah da abdi mah teu milu ngaji. Kapan? Kalaupun nanti dia menerima ilmu itu belum tentu bisa diamalkan. Hebatnya ilmu Bu kieu panya lamun urang nampi lalu diamalkeun sok napal dina otak. Sok napal dina otak. Ari tuang sangu hilap teu? Teu. Sabab naon? Tuh unggal poe diamalkeun. Sakitu geus ngabubur, anggar we can dahar. Para bubul teteh sangu kene, asina can tuang sina kitu. Kenapa? Karena dia sudah menjadi sebuah konsep dalam amalnya. Dalam bahasa kita disebutnya attitude-nya. Dia sudah menjadi karakter. Makanya al-amal itu adalah karakter manusia seperti itu. Pak da ngaji mah Bu lamun tos jadi amal diudag ka mana-mana ge jeung hampang awak teh atuh nya ge awakna badag tapi di bawah pangajian teh kakalacengan we naon sababna da pangajian mah lain ku awak leutik sengep si ibu eta mah da getol da awakna ge begang lain kitu nya punten Bu loba nu bararegang teu bisa init naon sababna karena belum jadi konsep amal bagi dirinya tapi urang mah alhamdulillah ka mana ge diudag we sakapeung mah ibu ge bapaknya alhamdulillah da teu karasa panyakit teh sabab naon papangih jeung jelema papangih jeung jalmi cili doakeun beres sakitu sok di dieu da seueur nu bararadag moal ditunjuk jalmina tapi terus ngeureuyeun naon sababna asa hampang saya sampai menulis dalam buku ternyata yang membuat badan ringan itu bukan kiloannya tetapi hate jeung pikiranna urang geus biasa ngamalkeun jadi hampang migawena naon teh ampang sok tinggali manuk sakitu badag Bu anger we hiber. Kenapa? Karena dia beramal. Itu yang yang ketiga, yang keempat silaturruh. Tah ieu nu sakapeung mah teu kaharti ku urang. Kenapa? Ibu masih berdoa buat Rasul betul? Bapak masih berdoa untuk Rasulullah dina salat Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim. Dua nabi disebut eta teh keur silaturruh. Padahal kita tidak bertemu dengan nabinya, kita tidak bertemu dengan Rasulullah, tidak bertemu dengan Nabi Ibrahim, tapi terus we nyambung. Naon margina karena kita ada nomor 4 ini. Buat apa kita beramal kalau tetap tidak nyambung jeung nabina? Sok ibu ngamalkeun ieu tapi ditinggali teh nah hati siga amal nabi cenah karena Anda tidak bernyambung tidak silaturruh dengan Rasulullah. Kumaha abdi we cenah lah nu penting mah karena Allah betul tapi kalau tidak karena nabi tidak akan menggubris kita nanti pada yaumul kiamah. Ku urang dihubungkeun Allahumma sholli ala Muhammad ibu terang Nabi Ibrahim siga saha pamenteuna. Bapak uninga nabi ataupun nabi nu siga saha pamenteuna tapi setiap doa kita pun nyambung tinggal Robbis rohli sodri wa yassirli amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli doa itu adalah doa Nabi Musa teu penak jeung Nabi Musa nama doa nama dipidamel ku urang teh disebutna silaturruh nu kitu teh jeung Ustad Ucu ge tara papanggih unggal poe tapi nyambung we Ustad jeung sehat cenah nya ge tara katingali ku abdi unggal dinten teh silaturruh Bu dah awakna mah teu papanggih kadang pikiranna mah urang ge teu papanggih tapi ternyata apa yang kita doakan nyambung jeung itu disebutna silaturruh
Orang tua kita sudah meninggal? Yang sudah meninggal, nyambung kene doa ibu. Silaturah namina. Tong eureun ngadoa nya geus maot. Naon margina? Roh nama nyambung kene jeung urang. Nya. Murang kali anu tos ngantunkeun mayunan urang, doakeun ku urang. Bisi budak teh dihanap ge di jero kubur di alam kuburna ge keur ngadoakeun urang sarua. Karena apa? Karena kita tidak tahu hubungkan kita dengan ruh-ruh orang yang sudah kita kemudian walaupun tidak bertemu. Baik itu bagi orang yang sudah meninggal ataupun yang masih ada tapi kita tidak bertemu. Puntennya bila anu teu damang dinten ayeuna teu tiasa hadir di dieu ku ustad didoakeun mudah-mudahan we anjeunna ge cing didamangkeun disehatkeun silaturruh jeung anjeunna. Nya ibu, saya tidak tahu nama seseorang semuanya di sini, tapi simkuring sok ngadoakeun nyambungkeun hatena, ta eta teh disebut silaturruh nu kitu. Walaupun tidak terasa tapi batin nyambung, disebutna silaturruh nu eta. Murang kali di mana? Di luar kota, teu puguh-puguh hate jo langsung ngolebat. Ieu budak aya naon sebenarnya? Geus tilu poe asa teu ngeunah wae hate, jo telepon we. Ma, ieu cenah ujang tos 4 dinten 3 dinten cenah teu damang jo nyamuk jo menta we doana indungna da jauh tah eta bu tinggal nu kieu disebutna silatul batin teh nu kieu moal ka harti punten nya ibu gaduh sato badak lamun gering nyambung teu lah da eueuh rohan nu eta da eueuh rohan nu eta paling ge kieu lamun urang aya domba badak kemudian gering paling cek urang teh keun bae. Tapi apa? Karena apa? Karena kita tidak nyambung. Kalau sudah silaturruh, ini hebat sekali. Ibu, bapak hubungkan 4 ini. Maka kita akan dilindungi oleh Allah. Pertama, silatul jasadiyah. Kedua, silatul fikriyah. Ketiga, silatul amaliyah. Dan yang keempat, silatul ruhiyah. Coba ibu. Pak, simkuring naros. Doa naon anu sok dirasakeun ku urang keur ngadoakeun batur tapi meningeunah kana hate. Kantos ngadoakeun nu sanes tapi menikana hate teh enak teh doa naon? Kan? Ibu kantos ngadoakeun naon? Kan? Sok cawios keneh ngobrol we ieu mah. Ulah serius teh ngajina. Sok ibu kumaha ngadoakeun naon? Ngadoakeun nu sanes tapi dikana hate teh jo tentrem teh. Cing ngadoakeun naon? Sehat. Sok ibu teraskeun ngadoa eta Pak, teraskeun ngadoa eta karaos kana diri geura sok. Urang teh bakal siga nu sehat ieu teh awak teh. Sabab naon? Unggal penak jeung jalmi. Mudah-mudahan ibunya cing sehat, jalmina teu papanggih tapi didoakeun wae ku urang. Eta disebutna silaturruh. Ya. Lebih dari itu Bapak Ibu apa? Ketika kita tidak tahu bagaimana orang-orang yang pernah berbuat baik kepada kita. Pernah orang buterangan Pak, ada orang yang berbuat baik kepada kita dan mendoakan kita, kita juga tidak tahu. Teu apal aya jamin sok ngadoakeun urang, tapi urang teh jol nyambung we. Di mana penak di hiji tempat eta teh sok langsung jol gabrug we kitu eta teh. Padahal duka di mana kamari ge punten nya nuju di Pangandaran jol aya jalmi teh ustad eta teh naon abdi masuk niongton cenah pada sok ngadoakeun ustad jeung sehat penak di ditu padahal dia dari Garut sengaja menemui karena dia ada acara di sana tepang langsung ta eta silaturah mah nya ge teu pernah penak tapi jo gabrug we di ditu teh tah kitu tapi kade bisi papanggih jeung unggal jelema digabrug ku urang nya. Ibu nuju netepan punten panya ya si mulu sok nyontohan nuju netepan di masjid di mana we di luar kota aya nu salatna sarua jeung urang nya ye si ieu na teh si telunjukna teh jo nyambung we alah sia ieu pece mana ieu cenah tingali utek-utekan jo kitu nya ieu persisi di mana cenah utek-utekan urang teh jol kitu we ke heula jo wakan naroskeun organisasi jo ku urang teh digabrug ibu cenah mana teh pece mana cenah nya abdi mah ti pameungpeuk naon neng pece teh eta peda kikieuan naon hubunganna na PC jeung utek-utekan sok. Nang da ieu da jauh nyambung atuh si hate teh. Jauh nyambung we. Cobi lamun urang ningali jamaah istri ibunya di kos kaki da jauh nyambung atuh. Da teh biasa nih jauh di kos kaki masih gana ieu mah sarua jeung urang jauh kitu eta teh. Padahal ukur di kos kaki. Nya, tapi dah si roh teh jauh nyambung atuh eta teh. Jauh digabrug ku urang teh. Ibu di mana cenah eta? Naon kitu naik cenah jauh nyaur ke teman. Mun eta di kos kaki nya atuh nu abdi hayang di kos kaki we atuh cenah. Tapi da jo nyambung bu hate teh atuh punten eta teh sok kitu ta eta disebutna teh silaturruh. Begitu kita kemudian ibadah haji dan umrah ketemu dengan orang yang sama dalam beribadah jo nyambung we.
Tah eta matak sahur Allah di Al-Qur'an. Kalau kita ingin dilindungi oleh Allah dari berbagai kehidupan apapun, ayu sholat ma amarallahu bihi ayu sholat, hubungkan, silahkan dari yang 4 tadi, silatul jasad, silatul fikriyah, silatul amal, wasilatul ruh, maka insya Allah ini akan menjadi sebuah barometer kehidupan kita ke depannya. Nu opat ieu nyambung Bapak Ibu, insya Allah bakal ditulungan ku Allah. Nomor 2, wa yakhshawna rabbahum. Nah, itu ya, wa yakhshawna rabbahum. Siapa orang yang dia akan dilindungi oleh Allah? Yaitu orang yang dia yakhshawna rabbahum. Yakhshawna itu adalah orang kalau takut dekati. Lamun aya orai sieun lumpat, eta. Lamun aya Allah bu urang sieun ku Allah, lain lumpat, deketan. Eta disebutna yakhshawna rabbahum. Ya. Sok sakali deui. Kira-kira lamun bapak ibu di udag maung, rek cicing, rek lumpat. Naon sababna? Tah eta. Nah bet lumpat. Karena sieuna beda jeung sieun ku Allah. Tapi lamun urang bapak ibu, sieun ku Allah lain lumpat. Caketan nu gaduhna, kasieun nu eta. Naon sababna? Ngarah ku Allah dilindungi. Kenapa banyak orang-orang yang sekarang dia tidak kuat dalam hidupnya? Karena dia sudah kehilangan rasa takut kepada Allah dengan cara menjauhinya. Kamari sim kuring di telepon aya jamaah, Pak Ustad, pido anak, pun anak cenah 2 anak, ayeuna teh tos tara salat. Aya nu laporan gitu. Nah, Ibu, jawabannya kumaha? Ah, cenah da. Jelema anu sok salat ge cantang tu beunghar, kitu. Aslina nembe kamari sim kuring lagi jalan, dari jalan ya di mobil, lalu telepon, Pak Ustad. Pun anak 2 anak tos eureun salat. Padahal budak teh keur TK nepikeun ka SD panggetolna. Sok ka masjid jeung bapana. Ayeuna mah cenah beres kuliah barudak cenah. Begitu ditanya, "Nah aa teteh tara salat ayeuna?" Jawabanna naon? Ah cenah da. Jelema marek beunghar henteu ge teu kudu ku salat. Kitu jawabanna. Ini berarti menanamkan takut kepada Allah sudah tidak ada. Sudah tidak ada. Tah Ibu eta sakali deui sieun ku Allah mah caketan, sieun ku sato mah jauhan. Wa yakhshawna rabbahum. Kalau bapak ibu punya masalah ataupun punya cita-cita, dekati Allah dengan cara seperti itu. Caketan we jami-jami nu saroleh nu caket jeung Allah geura sok engke ge teduna. Ya. Kayak bisi di dieu gaduh aya nu gaduh cita-cita naon sok suhunkeun we jeung jami-jami nu caraket. Matak jami mata tebih ti Rasul, sabab naon? Karena tahu Rasul itu orang yang paling takut sama Allah. Makanya dekati Rasulnya dan akhirnya apa? Itu yang terjadi. Kartos nomor 2 sakali deui sieun ku Allah caket, sieun ku sato sah kitu. Sok anu urang diajar. Cara nyaketan Allah teh aya 3. Nya hiji biasakeun gugah tengah wengi. Nyaketan Allah. Nah Ustad, pan Allah lungsur seperti lu malam terakhir. Jalmi teh nuju caket jeung Allah, ta eta teh lungsur ti dinya. Engke jalmi lamun menta bakal dibere, lamun ngadoa bakal diijabah, lamun aya nanaon bakal ditedunan ku Allah sabab Allah nuju caket. Kiji eta. Tuh nu ararenteng we. Kade Pak bisi gugah hungkul, kiih sare deui we. Abdi ge osok usah satengah 3 cenah. Abdi ka jaman we cenah hungkul. Wer we hungkul, tos wer kumaha bobo deui we atuh eta mah sanes sauna robahu atuh nu kitu mah. Nya, nu kitu mah tiasa nu sanes ge punya. Atuh lamun kitu mah usadnya atuh mun nu kitu mah cenah tukang rona cenah atuh nu caket jeung Allah. Mah kitu tukang rona mah ngarona tara sare cenah kumaha. Bukan, tetapi dia bangun di saat orang tidur dan dia melakukan sesuatu aktivitas untuk mendekatkan dirinya kepada Allah. Cara takut dengan Allah caranya adalah 1, bangunlah di sepertiga malam terakhir. Kedua, qiraatil Qur'an wa tadabburihi. Biasakeun sadinten maca Quran di mana we? Ngarah Allah caket sareng urang. Ngarah Allah teu ngajauhan urang. Ah ibu nuju naonnya dina angkot baca saayat. Alif lam mim tutup deh. Ya.
Bapak nuju nguseup teng dalikal kitabullah roe bapi langsung jo nyangut ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Tuh alhamdulillah. Naon mari kita yang penting segala aktivitas tidak perlu atau tidak boleh ibu bapak lesot tinu eta. Maaf Bu, lamun teu katingali cara maca di imah minimal di padamelan buka kajeun saayat. Sok gerak ku alo dicaketan. Alhamdulillah. Matak dina kantong teh kudu aya Quran leutik. Lain haben we bedak di babawa teh. Muhun. Bedak ke jeung lipen geranya. Lain mah aya atuh Quran leutik gitu. Ya mah unggal katingali rada rumeuk langsung nu dibuka teh eta lain maca Quran. Haben we tingali nepikeun ka sumpir teh ningal eta si ibu sameni teu beres-beres dangdan. Teu mimiti init nepikeun ka balik teh nepikeun ka turun. Tangnes teu kengeng mangga. Tapi kita harus bisa lebih dekatkan diri kita dengan itu. Sok cobian geranya. Kieu we tinggal Bu. Duh, kuring nyana HP gitu nya. Simpen dina HP teh terus aya Quran buka kurang teh kitukeun. Oh iya buka, tutup deui sakitu. Nya, sok praktekkeun. Mohon buka hungkul we tutupkeun deh. Iya atuh dah nya atuh latihan heula we atuh lawak kajol. Ustad abdi teh lain teu hayang mamaca Quran mawa Quran teh da teu bisa maca lagi. Punten Bu. Anda harus malu. Kalau nanti ada Quran di rumah Anda kemudian kuleuheu, tanya diri anjeun, naon sababna buating tara dicabak. Buating tara dicabak. Quran teh meuni ka kebulan cenah. Aneh. Ari ieu meuni leucir, berarti naon? Ieu anu sok dicabakna Quran mah tara. Karena apa? Kalau Anda tidak bisa membaca dan tidak bisa membuka, minimal atuh gigiwing Quran teh ulah nepikeun ka kebul teu puguh. Gigiwing we hungkul. Nya, hendak eta teh lumayan. Kenapa? Orang yang dia itu ngagigiwing Quran eta teh luar biasa eta teh tong dianggap enteng. Kenapa? Daripada dia dibiarkan dia kemudian berdebu, tetapi ketika Anda bawa walaupun Anda tidak baca, itu sudah bisa untuk menaungi diri kita. Itu caranya. Baca saayat. Baca saayat. Sim kuring ge nuju ngajarkeun ka murang kali teh sapoe teh sok wayahna kudu buka bisa maca Quran sapoe saayat sakitu. Yang terakhir adalah apa? Orang untuk mendekatkan diri kepada Allah adalah apa? Innal abda fi aunillah. Sesungguhnya seorang hamba ada dalam lindungan dan dekat dengan Allah. Makana fi aunil abdi goiri. Apabila dia selalu memberikan kemudahan kepada orang lain. Lamun hoyong caket jeung Allah, berikan kemudahan pada orang lain. Itulah caranya. Di samping kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Eta nomor 2 wa yakhshauna rabbahum. Nomor nu katilu. Nah, nu terakhir wa yakhafuna su'al hisab. Ayeuna mah khauf, anu tadi mah syauna, nu ayeuna mah khauf dan dia takut terhadap su'al hisab atau ketika dia itu diperkarakan di depan Allah ternyata amal-amalnya jelek. Dia takut maka dia menghindari dosa-dosa dalam dirinya. Teorina kieu Pak, lamun gaduh dosa hiji lakukan amal soleh tilu ngarang ke katutup ku Allah. Sakitu we. Ngarah teu beratnya. Sakali deui nya. Mun ibu ngabohong sakali ngabohong na. Ini poe ieu kerek sakali ya. Ya. Batur mah tos 3 kali cenah abdi mah sakali. Ibu dinten ieu tos ngomongkeun batur teu acan usah cenah. Ke insyaallah uih pangaosan. Bade cenah ngobrolkeun da tos ditentukeun cenah bade ngobrolkeun si itu cenah. Kitu geus direncanakeun bade di mana ngobrolkeun batuna aya di warung paling ditu cenah. Ya. Ini bagus Pak di Quran bagus. Dengarkan aja dulu, dengarkan nih dari saya ya. Ayat kapungkur aya jalmi sok ngabunuh, sok jinah, sok mabok. Dan dosanya besar semua. Dia datang kepada Umar. Apakah dosa saya bisa diampuni? Tidak. Kemudian kata Umar, dia menjawab ayat 3. Sabadag-badag dosa jelema bakal dihampura ku Allah. Kalau Anda melakukan 3 hal. Saur Umar. Lalu orang ini bertanya, ya Umar kata siapa itu? Rasul yang menyampaikan. Nu tilu ieu teh naon wae? Umar kemudian berkata, atau alaka umuka. Ari anjeun cenah boga indung teu.
Gaduh cenah abdi. Urus indung anjeun. Dosa besarmu akan diampuni oleh Allah. Tadi disebut wa yakhsauna wa qayakhafuna su'al hisab. Gambil sakitu we. Ustad dua deui naon? Dua deui naon Ustad? Engke we dua deui. Eta heula hiji. Batak Ustad sok nerangkeun kieu. Tong ngahalangan salaki lamun rek ngalongok ibuna. Tong ngahalangan bojo lamun rek ngalongot ibuna. Naon boating eta teh keur ngahampura dosa-dosana. Ieu mah dihalangan salaki rek ngalongok indungna teh. Bunda, ayah yang mau nengok ibu di kampung. Entong cenah atuh. Kewe lebaran gitu. Atuh kan bae da moalna sakapeung ku urang teh dihalangan. Bojo ge dihalangan ku salakina. Karena apa? Justru jurungkeun. Kenapa? Karena itu akan mengampuni dosa-dosa kita yang besar. Makanya Umar simpel, boga indung teh gaduh urus we eta. Lamun teh diurus doakeun. Kenapa? Karena itu akan mengampuni. Itulah cara wa yakhafuna su'al hisab. Bagaimana kita menghindari agar kita tidak memiliki rentetan-rentetan amal-amal kita yang jelek nanti pada yaumul kiamah. Ibu, caranya bagaimana? Salah satunya itu. Gaduh amal goreng, lakukeun nu sae gresok. Lamun amal goreng hiji, lakukeun nu sae 3. Engke teh katutup ta eta wa yakhafuna su'al hisab. Alhamdulillah, ngawas ieu teh ngiparatan dosa urang ieu teh. Mulih ti dieu teh baresih ieu teh. Ku malaikat didoakeun, diaminkeun naon kahoyong urang. Tapi engke di madang urang aya dosa nu anyar, lakukeun dewe nu soleh. Kitu jeung kitu we da jalmi mah moal aya nu bersih. Apabila ada orang yang menganggap dirinya bersih, maka orang ini tidak bersih. Alhamdulillah Ustaz, abdi mah sataun ayeuna teh gaduh dosa eta teh ngomong kitu teh. Ya, dosa ngomong gitu teh. Naon usah abdi mah alhamdulillah cenah asa soleh tahun ayeuna mah cenah. Heuh pan asa-asa soleh na ge atuh. Ya. Tidak pernah Bu, adakah kiai yang merasa berdirinya soleh? Tidak. Kiai, ustad, mubalik, dai merasa bahwa dirinya ada kekurangan. Tutupi. Ini bagus sekali. Nanti 2 poin lagi, apa sih yang akan mengampuni dosa-dosa besar kita? Nanti saya jelaskan. Sampai nanti ada cerita di Jepang, seorang anak yang dia melantarkan ibunya. Dan ternyata ada seorang anak yang dia memangku ibunya. Ternyata miliknya bakal beda. Tangke diterangkan. Ayat 3 poin sahur Umar lamun dosa badag yang dihampura ku Allah. Henteu kacana ka akhirat. Engke teh Bu, urang teh bersih nya ge dosana bararada. Kumaha Ustaz nu aralit mah alhamdulillah insyaallah bakal bareres lah. Ieu mah nu badag wae saur Umar bersih. Engke we eta mah nya iraha deui we lamun ngaji deui. Lan tong ayeuna atuh da amplop nage hiji. Sumuh. Ya. Terus gitu. Lan? Sumun engke 2 deui mah. Lan? Beda deui di Banyaran mah materina. Engke atuh materi spesial eta mah. Wah, sus nu naroskeun eta. Pak Ustaz eta materi nu eta nu ti Umar iraha cenah engke pokona mah. Cenah bisi abdi kaburu maot kitu cenah mah. Mun anu gaduh dosana bisi abdi kaburu maot cenah abdi can dihampura ke heula ngaji heula we unggal pangajian sok engke. Engke di mana aya nolol di bejaan sakitu we. Ya. Sakitu. Nah, Ustaz bisi anu awis lain awis. Lain awis. Ngarah urang getol kaji sakitu we. Lain awis. Sok aya ada ku Ustaz ge moal disumputkeun moal. Naon da lebar atuh da ilmuna ti nabi. Mah jadi sumputkeun nabi wae didugikeun mah nya kusim kuring disumputkeun. Wayahna we cing getol ka ditu ka dieu komo bapak-bapak mah tinggal tos kalaria we bade ayeuna moal tunggal. Banyak. Ya. Mata keningan kamarinya. Bu, lamun bojo dicepeng ku urang jari. Nak murudul dosana teu. Cepengan gitu. Tete murudul dosana. Mun cepengan hungkul. Komo bari dikeupelan eta teh langkung murudul eta teh. Nah, langkung murudul. Di kitu we kan eta teh aya geuningan dalilna teh cenah. La maruplukan sana dosa-dosana teh ti carogena jeung bojona. Sapanjang can dilepaskeun. Tuh, tapi kudu aya rasa cinta, ulah kesel. Cepengan ku urang.
Lain murudul eta mah nambahan dosa tuh. Naon sababna nambahan kakesa di kitu we tah kitu. Teh teh tinu jari. Kayak budua deui pa insyaallah nya mudah-mudahan. Nya. Kayak urang terangkeun di nomor hiji. Ada kumaha tuh. Ibu geuningan tuh sim kada. Lamun budak hayang soleh cenah tong leupas 4 poin kan eta atos ku sim kuring diterangkeun. Pan seueur nu naroskeun usad name 2 deui atos di Masjid Nusanes. Dibagi-bagi ku sim kuring. Kan materi mah ngarah ngaji terus da lalawura ieu Bu ustad teh ngumpulkeun materi teh enteng gitu sabab ieu jamaahna ieu wae jadi lieur ka ustadna lieur ka ustadna habana kudu nu anyar atuh sing teh kenapa? Karena emang tidak akan Quran itu tidak akan habis diterangkan sampai kapanpun. Walaupun kita panjang umur Bu anger we, moal cukup umur urang pikeun ngabahas Al-Quran. Tapi ini pun harus dibagi. Kenapa? Karena energi kita juga harus dibagi. Ngarah engke terus nyiar ilmu teh resep terus. Ya, resep terus. Kan aya nu ngaji teh yang dipoto we hungkul jeung ustad. Aya. Geus dipoto ngaleos sakitu we. Bari tara merena naon eta ge. Sanes di dia, sanes. Di dia mah tepati beda. Di Bandung ya, dibantu di kota di itu. Karitu we gitu. Nah, begitu. Jadi intinya itu. Ibu, bapak, mangga urang doakeun saha wae anu ngempal di dieu, bilih aya maksad naon wae, mangga urang cili tulungan, ngarah ditulungan ku Allah. Di sini juga ada yang punya rencana ini, mangga insyaallah. Jamaah kita ini yang hadir juga ada anak santri, ada orang-orang yang suka ikut dengan ustadz itu nanti lihat siapa nanti ketika ibu nanti melihat beliau ada kepentingan kita dukung kalau seandainya itu terbaik bagi kita. Ya. Bu Haji hatur nuhun. Sim kuring parantos diangken di dieu. Mudah-mudahan cing janten amal soleh. Murang kalihna cing paranjang iswanya. Ku ustadz didoakeun. Ibu ge sadayana bapak tah sakitu we heula nya cekap tong panjang teuing. Sajam kirang langkung. Kirang ana make jeung diitung atuh. Tong hitungan hirup mah. Ya, kan wios tong panjang. Karena saya langsung ke sana lalu ke Tasikmalaya. Ya, doanya insya Allah kita bertemu kembali ya Bu ya. Pak, nanti dimanapun kita berada selalu hubungkan 3-4 yang tadi. Silatul jasadiyah, silatul fikriyah, silatul amaliyah, silatul ruhiyah. Mudah-mudahan ini akan terus kita sampai yaumul qiyamah. Terima kasih kepada media yang sudah hadir, brigade dan semuanya, panitia yang sudah memberikan fasilitas kepada kita dan insya Allah kita akan bertemu kembali di tempat yang sama suatu saat. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.